kumaha atuh kaulah teu eleh itu teu keok kuat oge euy iya we muga-muga Kangjeng Rama anu parantos aya di alam barzah pangaresa Kangjeng Rama Arya Kumbakarna mugi ditetepkeun dina tempat anu nikmat mungguh Pangeran Kanca margi murni pisan ti mimiti niat dugi kaangkatna dugi kagugurna teh sanes rek melaan kamurkaanana si urang tapi rek melaan negara jeung bangsa ngabelaan lemah cai ieu sasat mere contoh ka urang sarerea ngan ieu teh patongong-tongong keneh jeung kahayang nu jadi adi nu matak ayeuna dek disawalakeun ku kaula kaki adi menta pangrojongna ti sarerea batur-batur ditawan yap adik ka dieu de naon Kang urang badami ngeunaan urang we urang perang tibatan urang nyang sara ama di dieu teu bisa kelanan dieu keula lain jahatnya si Uwa komo kadengeun-dengeun cacak anak urang dihukum ku mung-mungna perang wing dah pikir ku akang ieu teh lamun urang milu perang da matina ge mati konyol ieu teh teu nyalahkeun akang kumaha tu jalan kaluarna kelana Bapak Yesapian batang tepaga rasa dengki Ari pawahid ayana sanajan lobakan nyeri muntangka Gusti Yang Widi Ibu Hajah Nini muntang ka Gusti Yang Widi Du Gusti nu Maha Suci Pak Haji Sidi abdi geumping saban wanci Ari Junaria aya mugi dikiatkeun diri tebih timur kiri dengki urang subang tebih timur kiri dengki getar yang kabeureuh ari yang dahi deung getar yang dakayas ari
penyaluh mun menang tung cara diri mun mendak madu yang urang sancang balebas sunggarang wis kena dihimpin nasti Kersahyang Widi wis kena dihimpin nasti Kersahyang Widi Aswani Kumba-kumba Aswani putrana Arya Kumbakarna masih keneh sekeseler alengka di daerah Panglebur Gangsa aya ditawan ieu teh aya naon wing jeung lapar jeung naon geuning di jero tawanan teh dibere daang pinuh ku serah dengeuna ukur angeun meni teu karasa uyah gula Kang tah kitu nu matak teh oge hasil tapakur nya hasil tapakur hasil mikir nagara urang anu sakieu keur harenghengna nagara Alengka Dwirja pajejeut tina sagala rupana keur kucrut keur kusut heueuh ekonomi ruksak birokrasi hukum politik keamanan merajalela na kejahatan potensi kriminalitas can ditema ku bencana alam tak ieu teh sabenerna Ki Adi dina katerangan ieu teh natrat kajadian anu model kieu teh ieu teh tanda-tanda bukti ayat-ayat pangeran teh teu bohong yen maha benar Allah dengan segala firman-Na na dunya teh ku polah-polah jelema jelema nu teu malikir can pencemaran lingkungan anu neangan untung tina enteng nyieun kasempetan di jero kasempitan loba nu nguseup dina cai kiru ruksak we ku ayana ieu kajadian teh wah beuki tambah-tambah teu pira tina soal pribadi pan si Uwa maok awewe nu boga salaki maling Dewi Sinta garwana Barakatakrama Batara apan tina pribadi mamawa ka nagara tah ieu sing jadi contoh nu patotos teh lamun urang jadi pamimpin lamun urang jadi raja jadi kahayang pribadi ulah dibabawa kana kahayang raja kakeheul pribadi ulah dibabawa kana kakeheul raja tak ieu mamalana ieu apan anu cilaka mah nu teu mais teu meulem Ki Adi nya oh ari kahayang geuning rakyat dikakayak ai geus jadi geuning sakarep ingsun ta eta
Jadi kumaha aing? nya gitu pikeun keluar urang tina ieu jero tawanan hiji-hijina jalan lintang ti urang sanggup perang teu Kang kuring teu satuju perang mung mati konyol Kang sabab lamun urang ayeuna ancur kana pangperangan ieu teh sacara teu langsung urang teh melaan kana kamurkaanana siwa melaan jelema salah konyol teu mati syahid teu hararayang teuing teu kapikiran ku udung itu hayang dipentung mah kudung. Nu salah dibelaan. Innamal amalu biniat. Innamal amalu biniat saknyana ari amal-amalan teh kumaha niat. Nah niatna urang kapang perangan teh dek melaan kamurkaan si uwa aparek melaan lemah cai urang dibawa kana jalur kanagaraan we urang salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun kana harkat darajat negara lintang ti urang salaku sekeseler negara anu kudu melaanana melaan lemah cai ibadah keneh usaha deui ai lain keluargana Batara Rama teh Batara mawa pamadegan anu utama eta oge tapi bongan ngalini negara Alangkadirja nya kapaksa urang teh ngalawan Batara Rama teh bongan ieu negara urang dilini namun disebut jalma munafik ari papatah Batara Rama digugu ai jelmana di perangan di dieu urang kudu bisa mertahankeun budaya teh agama mah tarima agama mah dan nitah bener nyarek salah tapi ai budayana urang Ayodya mah budayana urang Kiskena mah entong da urang oge ngabogaan budaya apa henteu budaya nu pangkolotna naon cing naon calung lain tarawangsa lain reog lain Pancasilat lain pantun betot lain domret lain naon atuh budaya nu pangkolotna teh bahasa tuh budaya nomor 2 kan jadi nu pangkolotna budaya teh bahasa sabab bahasa nu bakal ngaraketkeun kana rasa anu apa kana bahasana bangsana ari budayana urang Ayodya mah budayana urang Kiskena mah tong dipake ku urang bedieuna pakaian da urang ge boga pakaian pribadi khusus urang Alengka oh jadi urang teh loba terobsesi lamun kitu tuh loba terkontaminasi tah jadi agama mah tarima dati pangeran tah mati Allah mutlak absolut dogmatis. Oh iya. Ai maneh narek ngadadetkeun budayana ka urang mah naon ceuk urang. Ke heula. Ai rek ngalinih budaya urang mah. Oh loba anu simpati ka Batara Rama nepi ka budayana dipake budaya urang diharamkeun tah.
pan keur dieu eta otakna keur dieu teh nu kitu teh nya tapi tetep anggapan anu lian mah urang teh melaan kamurkaan si Uwa da samuka keun batur mah nuduh mah sabab urang mah percaya yen pangeran teh si ieu kolot tapi ulah dibejakeun deui era naon wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid urat beuheung jeung beuheungna masih keneh aya antara tapi urang jeung anjeunna geus teu aya antarana deui Allah mah maha dina sagalana maha uninga bujang hingga kana lengkah wujud manusia sanajan kana utekna ati uningaeun nu matak niatan melaan nagara jeung bangsa. Oh gitunya. Jadi lamun urang perang teh sanajan ku batur dituduh melaan dasa muka dan niatna urang memelaan negara tah. Ngabelaan bangsa, ngabelaan negara sugan we engke paeh urang ribuan urang ke bakal datang di akhir esa hilang dua terbilang tuh 1000 tuh itu sok nilai-nilai juang dina dada Ki Adi pecenghulkeun lain dek melaan kamurkaan si Uwa sanggup. Ya lamun kitu mah niatna atuh sae pisan beureun urang. Heungan urang paeh ngora-ngora ieu. Edas itu si Adi. Lu takut mati muda. Ya. Daripada mati tua bari jeung doraka keur naon? Pokoknya mah saya mah banyak nu teu acan ka sorang. Jadi eta nu dipikat cinta ku anjeun korbankeun kurban sagara nu dipikat cinta nu dipikat berat ku anjeun korbankeun demi negara demi bangsa sabab dina jero perjuangan ieu teh meriogikeun pengorbanan. Ai pengorbanan meriogikeun ridho jeung ikhlas. Ai ridho ikhlas meriogikeun karena Allah. Oh jadi di jero ikhlas ridho teh aya karena Allah nya heueuh. Da urang Yahudi ge sok barang bere ikhlaskeun ridhoeun tapi pan teu karena Allah. Oh iya nya. Kitu sanggup perang. Sanggup atuh lamun kitu mah carana Kang nya negara urang lemah syai urang da urang teh dahar di dieu nginum di dieu jadi di dieu tuh. Nya iya jadi sanggup lah lamun kitu mah urang bareng nyaan tega lara tega pati tega sumpah iya jadi satria Ki Adi. Nuhun. Kitu jiwa muda mah. Jiwa pahlawan mah kitu. Daripada urang ayeuna konyol mati di jalan ngajongkeng we alatan weureu teuing inuman atawa kabakar hate tina inuman atawa ekstasi magadon eta awak dikorbankeun kanu kararitu di mana nilai juangna sabab lamun urang terlibat kana inuman keras ekstasi jeung magadon sagala rupana hiji bakal ngaleungitkeun rasa kabangsaanana kadua anu pokona pisan mah bakal ngaleungitkeun rasa keimanan jeung katakwaan kanu kawasa kaduana nu tadi rasa kabangsaan katiluna nyaeta rasa solidaritas bakal teu aya silih asah silih asih jeung silih asuh bakal tumpur dina wujud di mana geus kitu urang bakal jadi runtah hirup jadi sampahna masyarakat nya lebarnya Kang si Uwa tuh nu matak abeh teu diteungeulan urang sanggupan perang jadilah malamun ai datang ai jekuk keuneng akang dek eta bangsat bukakeun
bukakeun panto besi bangga aduh Aswani Kuma Tanyo ieu aing saha Aswani ngahaturkeun semahaturan rawuh wa Prabu nyakang wah nanaonan bangsat sian nyebut nanaonan paralun maklum kasuhun nu ninggalih nu dipamrih hapuntenna anu ditedakwa panuhun ulah bade getas harupaten putra bade sasangam sanggup perang siap bangsat ngomong iya tesudi abrig-abrigan aing ngaku anak lamun sia mumul perang bangsat jeung lapar jeung ditengeulan Kang di jero bui ceni nah sia teh nyemah sadaya-daya wa tong digebuk ngahacurkeun semah baktos wa ampun wa diuk sia aduh Kang we ngasakedeung ditegeuna eling ka alam wiwitan hirup kamarina tawangka alam akasan pasti mau kalalan jauhan anggur sing rintit taliti tekad ucap bear budi Pak Haji Alun hirup sugih ku pangarti bari takwa bayang widi Ida sini dong buka pintu beda awak naon kumaha dipawenangan gadah ngajadi Mahasur Kang Usman Jin Amis ulah nyieun kaangonan sabab Dewi di Pangeran sabab Dewi di Pangeran Sai kopi partur kopi atuh sing boga ka era we tuluan ulah rasa pangulungan era ku Pak Haji Sidik Besoknya moal langkeun Maha Mageung salamina Kang Dadang Copet wa omong cipada sok rangkung pinangin jeung apesna mun lampa urang di dunya urang kadupangga tenokonan kumaha sok aing Sofyan ti Batam ngaliwatan waktu suangan pas
kaget kunirahan ningali ingkang sampun prapta Prabu Rahwana anu dina waktus ieu nepangan dua putra Kumbakarna anu aya di tawanan ngandika aduh ya Aswani kumba Aswani nah bapak sia jadi contoh nepi ka ruksak awakna leungeunna pegat suku buntung leungeunna eueuh celirawing perang melaan aing ari sia anakna nepi ka eueuh karep gaya mikir sia teh Aswani kumaha tanya negara nepi ka rusak awut-awutan ari sia ngajedog wae bangsa mana tanggung jawab sia ai ngadon tega ngajedog di tawanan barjeng ripuh barang hakan teu malalikir sia teh kabina-bina teuing kurang ajar ayo dek kumaha ayeuna buru-buru atuh Kang caritakeun paralun maklum anu kasuhun meninggalih nu di pamrih hapunten anu ditedakwa kalayan wilujeng sumping putra hasil sawala sareng pun adi tiwengi keneh da putra tete acan monok ieu teh kumaha panginten katingali ku panon dekok kurang monok neda da puguh teu aya nu ngeunah geuning karasa sia tah hasil sawala wengi sareng pun adi teh nyaeta putra dina waktu ieu nangtoskeun nasib putra maksad mios ka medan laga init ka medan jurit lumaku ka medan tempur bener sia ngomong eta leres pisan leres wa putra teh sangem perang dina waktu ayeuna mamangga wa ya lain basa-basi sia sanes teu nyungkun kunyuk henteu wa cilik putih celak herang putra teh dina waktu ayeuna ridho mios ka medan laga bener teu pino ngan ulah kadenge cara bapa sia dina waktu rek init lain rek ngabelaan kamurkaan aing cenah eta nyinggung keneh ka aing kadenge ngomong kitu ayeuna keneh gugur sia disapatkeun beung aing teu pino dama make implik-implik rek belaan negara jeung bangsa sajabana ti eta lain dek ngabelaan kamurkaan aing kadenge kitu ayeuna keneh sapat sia beung imbalan anu penting mah putra mios we kulan sanajan engke dina waktu perang kadenge ku aing bejana ti ditu dek ngabelaan lain dek ngabelaan aing dina harti aing bakal nyokot sia ti pangperangan malahnya acuwa hapunten da kaula teh sok ti caletrot sateu acana iya aing cadu maka jeung kudu ngahampura jelema anu penting sia irit ka bener laga bener sakali deui aing nanya sanggup perang sangem sia sangem wa sakali deui sangem iya bengah amarwata
mata suta Migana kiri-kiri lagi tenera ya ingkang hamidanget ya syukur bagja kumbayangan aswani kumba aswani lamun maneh ayeuna geus kitu ayeuna samemeh indit urang barang daang heula jeung gua babarengan urang dahar heula anu nikmat aya tuturkeun aing wala dia bala tamtama geus siap taku kituna wayahna pin kumaneh aswani kumba ini ditunggu ku aing barang hakan babarengan salamet Kang itu tapi tecepekan dina hate marniatna urang marek melaan nagara jeung geus tong tarik teuing bisi aya lonok hejo cak bodas urang genti wae na mun lonok hejo nyuhun tukang bunga dina hate ayeuna mah urang mios ka pangperangan cenah geuningan si uwa teh dek mere daang heula cenah nya hayu atuh Kang urang ini tah Thank you. Katempo nu jadi adi geus bunga geus berag nuhun si uwa ai uing sanggup perang mah meni bunga tapi da tetep aya dina hate mah niat dek melaan nagara jeung bangsa sabab aya nu ngarojongna Kang Ayi Sopian di Pelabuhan Peri Internasional Batam wilujeng nongton nya can Pak Haji Sidik ti Jono Ma Agung ti Bogor King Panjang Yosua di ujung Berung Asep Dampa ngirim laur Pak Haji Bahro Asep Halim doana we ti sarerea Kakang Jajang Sari Jadi kitu nya yang Atin Pak Wahid jadi ngadara rukun Kang sadaya mun serangan atina sambil pangi kasenangan tang tutang
sareng sena tuang leut dijamu aswani kumba-kumba aswani mingpin wala dia bala tamtama samata sikap pedang tamsir garabi cara sapada limpung ngajug-jug gunung suwela anu dina waktu ieu Prabu Dasamuka bunga kuayana ieu dua putra Kumbakarna aswani kumba-kumba aswani angkat tipu serdayeuh alengka tamur ngaguruh uyah-uyahan ulah dia bala tamtama tapi parantos titiasa dihindarkeun deui yel-yelna teh tetep rek ngabelaan nagara jeung bangsa Sangkan wujud harapan makmur dina keadilan mereka mana kasalira teh meuni aduh palawargi sadayana anu sami-sami nyaratu ay nyaratu nyaraksian kuring rek ini kapang-pang nama ay kapang perangan maksad teh uing tipeng alias sudah dek milu kapang perangan ayeuna ngan mihape hitar letik we paragi ngoroncong paragi hiburan aing dina lagu Bengawan Solo Bengawan Solo teh anu kata-katana Bengawan Solo riwayat Muin tah kitu doana we ti sarerea urang di pangperangan teh cing mencit cing menang ai uing mun balik deui ka lemur meureunnan pangkat uing teh jadi nalo jadi naik kitu tah lur Majuang mulai jiran pilari makan hidup pangeran Hoyong teng anu penambang manusia nu kumandang
Pisan laga Aswani kumba Aswani Kang iya Kangjeng Rama ge di dieu nya gugurna teh meuni jadi sabiwir hiji Kangjeng Rama melaan nagara jeung bangsana lain dek ngabelaan gugurna si Uwa tong tarik teuing bisi kadengieun keun bae da urang mah dek paeh kagok aya pamimpin teu ecreug teuing egois arogan kabina-bina teuing nya boga Uwa teh mentingkeun diri pribadi ai nagara jeung bangsa awut-awutan diantep eueuh hati nuranian engke mah di mana aya pangabutuh antep tong didenge tuman ulah gitu lamun urang nyaritakeun bab kahadean eta hate ulah goreng lamun aya jelema nu kitu urang jadi goreng atau jadi pindah hate urang jadi goreng doakeun ku urang eta nu kararitu teh cing baru soleh cing buru-buru geura soleh cing buru-buru geura salaladar cing buru-buru geura baralik deui kana fitrahna sabab aya hak jelema mah pikeun husnul khotimah ai husnul khotimah teh naon alus katungtungnakeun alus katungtungnakeun teh kumaha tah heulaanan pagawean nu sautak saeutik sapopoe kumaha angeuskeun sapertina urang ayeuna ieu ngadongeng panggih jeung batur tuluy tungtungna teh jadi goreng tak eta teh tungtungna naon Jungul khotimah teh goreng mah. Lamun urang sangeusna obrolan teh tuluy saling hampura di mana aya kasalahan ulah jadi naon-naon jungul khotimah. Ulah jungul khotimah tapi husnul khotimah. Lamun urang barang bere ka batu ridho ikhlas karena Allah ulah diomongkeun deui mun teu dibere ku aing sia moal nyatu tah teh goreng katungtungnakeun. Sedangkan pangsilaka-silakana jelema di mana misleuk tina ibadahna, di mana misleuk tina pangabdianana. Kitu. Ulah urang micinta kana kahadean tapi urang ngagogoreng batur ulah teh. Keuna dina ngagogoreng batur mah geus diwakilan ku Quran. Naik Quran kungsi ngagogoreng batur apan Firaun diomongkeun apa Namrud diomongkeun Abu Jahal tuh hepan eta mah contoh da urang ge da urang mah ulah ngewa hate kumaha lamun karatan tangewaan teh keun bae da cilaka jeung salametna jalma teh gumantung kana amal perbuatanna nana mana si muncang nu sok nyeunan sapatu sia mah kitu coba ceuing dulu itu saeta wih ayam monyet bodas uluh hush alah meni lucu kitu monyet buluna Kang tanyakeun daekeun dikut-kut waduh ieu meureunnan
anu kasebut ya anu kakoncara aya monyet bodas ngan hiji-hijina ngaranna teh omannya Oman batu eta mah pengusaha atuh iya oman lain oman tapi Hanoman oi nya Hanoman saha sia ngaran teh Gara belaan Wasia anu ngaran Dasamuka ngan natrat sejarah deh naon yen anu goreng lampah moal salamet anu goreng laku moal aya panghampura lamun teu tobat ya Hanoman naon ulah disale kompet daunkeun uing jeung ua beda hulu beda pamikiran beda pamadegan sanajan kuring sagetih jeung saturunan meureun di dinya mah leuwih deukeut ka Batara Rama sok narima patwa-patwa didikan atikan boh lahirna boh batina wah sia mah bangsa buta deuleu sakali buta mah tetep buta tah ulah suudon kitu man teu nyahoan manehnya si Oman mah ulah ditinggali butana yo Oman sanajan tina bujur meri ari enog mah cokot da vitamin teteh ulah si ai meri batur mah tapi heueuh nya kitu tapi sanajan tina bujur kiai ai beye mah koneng entong da eta mah nu kitu mah kokotor entong tina bujurna mah tina lisana dangukeun kitu kaula teh niat teh perang teh lain dek melaan kamurkaan Dasamuka tapi santeuna deuleu ieu teh mangrupakeun hiji hambatan deuleu pikeun nyokot Ibu Sinta ieu ai ku kitu teh mah ngan ieu nagara uing ruksak jadi anu sinekna musuh anjeun saha musuh uing teh ua uing ngaranna Dasamuka atuh lain wa maneh waktu serang podaran kitu tah bonganna ku ayana laku lampah ua teh maneh jadi datang ka dieu lemah cai uing teh didampal ku anjeun nepi ka diruksak tah hartina anjeun teh leungeun-leungeunna Dasamuka teh anjeun Mung kajajah nafsuna nu tadi. wah jadi lieur ieu da agama mah lain keur nu lieur keur nu mikir aya mah tangtukeun nasib sok alah tong loba bacot Oman wah kadeh hebat euy nu kadenge ku dewe perlu dicatet tah perlu dicatet dina ati sanubari eta dua budak eta sanajan awakna gede da umurna mah sahana pun dewek teh budak kamari ieu tapi eta tekadna euy buleud tekadna rek ngabelaan nagara jeung bangsa lemah caina diruksak semangat juangna ngagedur tah cing nepi ka kitu euy warga nagara caca ngabogaan rasa tanggung jawab sanajan urang ayeuna jadi warga negara kaayaan negara henteu perang ungapoe ge sabenerna mah perang ieu elu perang jeung pangabutuh jeung kasusah perang jeung kokotor nya rupa-rupa dalam nu merangan kana hate teh nu mata kudu berlindung nya gitu kana rahmat pitulung Allah aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk nya gitu dah.
tega lara tega luar biasa. Lain huru ibu benyite usian ieu leungeuna. Raja ngahulang si Anoman. Nyerinya. Yo udah ditunggu cukuning. Syukur deh. Wait. Wadah. Kuat oge euy. Iya wes. Iya. Rasakeun kurajar. Wes. Iya. Hei Aswani Kumba, tenyol adik maneh Kumba Aswani sampun wasing pati. Tenyol sia. Siai pae euy. Aduh. Dek. Siapa pahit, sama manis, sabagja jeung satanggung jawab. Sabagja jeung sacilaka. Ayi mangrot digegel ku monyet. Akang bagja akang reus boga adi gugur di medan tempur. Perlaya di medan Danalaga, pati di medan jurit. Hei Dasamuka Raja Alengka. Dulur tumpur baraya beak pamili leungit pencakaki ngemasing pati adik mati kolot ngajolor. Rakyat pabalatak ieu teh yakin gara-gara sampean wa. Adik tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong da urang teh saguru jeung saelmu. Penasti kersayang tumampara. Ieu Aswani Kumba rakana lajeng ngalengkahan rayina. Atuh ku kituna da puguh saguru saelmu barang dilengkahan teh ieu tiasa jangira tangi. Dan lilir yang membangun lilir yang merbangun kayang impen sare ngalinu siapa biang Mercy Nuhun. How are you? Fine. Thank you. And you? Selamat. Nuhun. Ayeuna akangeun. Hayo tinggalikeun. Haget tenera. Ningali paket kenera ningali kaget nak ka kiri-kiri lagi tenera ya ningali
ya Kiri Lucy lan paingan. Kiri hartina gunung. Lucy cacing. Paingan nyata tersangka sarembuk sebarang nyamuk. Hebat. eta mangkila ngebletok gonok lakina digegel ku aing. Goreja teuy hebat. Waduh. Awas bot, awas bot. Beki dieu beki panas perang teh awas. Naon? Aya kitu ta ilmu teh nya. Lumatak ulah nganggap enteng teh. Apaan sidik angkat jolor da sim kuring ninggal. Kungsi ningali. Ninggal abdi ge. Apaan sidik? Eta teh baguler. Aduh. Haling bot. Lancung dah tuh. Kade ulah lalawanan mana ulah nganggap enteng. Aya kitu ilmu adi lanceuk teh ta. Nya teu disangka teh anoman. Iya. Dilengkahan teh bieu teh. Usaha. Ku lanceukna. Dilengkahan hirup deui. Iya. Mode pun lanceuk. Kumaha? Basa ngalengkahan ucing. Iya. Dilengkahan joboroso teh ngajuru. Udah ucing reuneuh. Hah kitu. Syukuring oge. Haling haling. Haling. Saya belum gurame. Iya. Kang Didin gitu. Ya. Woi, sapi ho. Waduh. Luar biasa dulu. Irayina ngagajleng ngalengkahan rakana. Woi. Sia. Woi tuh. Wah. Wah. Aduh, ya. Aya akang silaing salamat gitu. Hah? Oh, tuning ke akang silaing jang. Waduh. Ini tos lami urang teu tepang. Alah. Penting tadi babarengan sia teh. Kumaha? Pak, di pangperangan luar biasa, Pak. Kumaha? Aya keanehan. Aya keanehan kumaha? Perangna eta anak kumbakarna teh. Aya musuh putrana kumbakarna. Ajaibna kitu tah. Ilmu pangeran mah. Kumaha? Nya keanehan. Buta teh dua. Heeh. Ngaranna teh Aswani kumaha Aswani, gelut jeung Anoman. Heeh, tuluy wah aneh, Pak. Ai. Ari anehna teh kumaha? Gelut. Da gelut mah teu aneh, biasa teh mah di pangperangan mah sanes. Keanehanna teh bin ajaib. Bukan daripada yang bukan-bukan. Tobat. Bapak jangan marah. Bapak jangan marah. Ini di pangperangan. Bapak bisa dibunuh.
tuluy pae hiji dilengkahan ku adina cager deui nu hiji deui pae hiji lengkahan deui ngan kitu we jeung kitu pa ieu teh moal aya jelema hideung maksudna teh meureun moal aya bule hideungna tak kitu monyet hideung ieu mah jelema hideung jeung anehna teh deui aya monyet jiga bapa sia teh kumaha ieu teh duh wa tuning Pak anoman ka dieu Pak waduh wa Semar kumaha Kaula teh asa kateter ieu teh ka lain kateter ku gelutna ieu ku capena ieu leuleus ieu ai eueuh nu eleh mah kumaha atuh kaula teu eleh itu teu keok padahal babari ngelehkeun kitu mah di kumaha atuh bejaan kulub sampeu tuluy di kulub sampeu teh tah sanggeus di kulub tuang we panjagjag meusan nepi ka teu nyambung kitu aduh raos teh kulub sampeu teh dibanyur ku oli ngeunah nya henteu da oli duh cing pingkeun mah cakar tuh man udah ngajin ka uwa kumaha ieu hese ieu wah eta dua budak teh sarua elmuna ai paehna mah babari udah digege ti korona atuh ngan dilengkahan hirup deui hirup jadi hirup we duanana udah abdi jeung sidawala kitu lamun sidawala gering lengkahan ku abdi nya dulu yang ngising gitu nganung di mana kalengkahan dewe ku dewe sok dirawel udah doraka tuh aduh ampun aing nyakit saya tuh maksudna cing nyuhunkeun bong-bolongan ai dewek moal bisa ngabejaan ngan dek ngabejaan teh kanu apaleun kumaha tapak meri dina leuwih sarua nyahoeunana tapak si Dodi tapak meri dina leuwih tapak ari dina leuwih tapak ari jeung tapak otang da moal ka ciri atuh nya dia mau nyaritakeun Aswadi Kuma lain arina teh ah tapak soang dina bantar tapak soang dina bantar saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung saha nu bakal nyaho kana hatena kangkung lintang ti nyiksi kanana apaan kangkung teh sok dikeuretan teu taroskeun ka ibu nena margi anjeunna mah sok nyeun keripik teu nyara rambung sia teh atuh kitu tah ana kalila-lila waktu menta buktikeun we sumuhun da moal aya nu apaleun deui kana ilmu anu kitu lintang ti Gunawan Wibiksana da eta mah urang dinya wargina ngan da moal ngabejakeun itu ka anak sanu teu nyaa ayeuna mah langsung ku bapa margi itu waktu samporet dalam panjang keneh waktu mah tiasa anoman teh ka itu sakedeung bila teu dikainya tak aya kitu dewek teh euy cek aing oge nepi ka ngilu ngatur teh si goblok tak kitu da keseleun teh pamirsa mah aya kudu tamat pamirsa kitu Pak upami palai eleh ya jadi cukup Gunawan Wibiksana yang ku Semar heukeun bae da eta mah sah-sah wae nya
tong rambek ya. Tah, carana teh kudu paehna bareng, ulah beda sadetik oge. Paehna kudu bareng. Dua nana ulah aya nu beda samenit oge, sadetik oge. Kudu bareng paehna. Moal hirup deui eta teh. Ayahnya nu paeh bebarengan geuning. Aya wae. Kajeun paeh patunjang-tunjang cenah lagu naon teh geuning. Dah eta dina lagu Murag Kadu. Nya. Pandina Murag Kadu teh boro-boro. Tidak gor sirahna pan paeh bareng. Anoman perbancana suta kaemut yen teu aya deui carana lintang ti kudu diadu kumangkeun didagorkeun sirahna antawis rayi sareng rakana atuh anoman emut kana purwa daksina purwa hartosna wiwitan daksina wakasan emut kana ajit triwikrama Anoman salirana bisa ngagedean lir gunung anakan Anoman ngagunakeun ilmu ajit tiwi kerama gangnya saperbala sewi stiker sayang tumampara Yaswani Kumba aswani diaduk kumbangkeun inga paehna bareng masing pati teu makaning proe woi pahlawan alengka musuh sia didoakeun jujurna kuring mah objektif ngomong sama-sama makhluknya jangan gitu Anoman jangan pilih kasih ieu teh dua pahlawan alengka ieu teh anu wajib dihormat ku urang da lain ngabelaan da samuka lain ieu teh melaan nagara jeung bangsa melaan lemah cai lain dek melaan kamurkaanana dasmuk geura pikir nya muga-muga we ieu dua pahlawan teh di alam barzahna cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah anu bela ka lemah caina nu nyaah ka nagarana tak ieu teh pemuda tuladan ieu teh nya itu wajib ditiru. Hampura sebon hampura teu sangka maneh sanajan bentuk kitu hate mah kasep luar biasa barokana aduh aing kasep nah kitu jang mudah-mudahan we atuh ieu nilai-nilai juang nyata cing arareunteub kana noman-noman bangsa urang saolah-olah akang teh teh mere spirit supaya bangsa urang teh nilai-nilai juangna dina dadana teh dina mangsa ngeusian kamardekaan teh cing leukeun atuh urang teh daek papelakan di gunung-gunung anu gunul leuweung-leuweung nu geus eueuh nya kudu imeut nyaah kana lemah cai bebersih jeung sajabana teh geus tanggung jawab urang heuh geunah merenah tumaninah teh da keur saha da keur urang-urang keneh nya tah atuh ku kituna hapunten ti akang sapara kanca ila lampahan teh Aswani Kumba Aswani gugur teh sasatna mung duwi ka dieu kitu teh keneh da wengi
minggu kayak gini penak deui sareng Akang Sambung deui. dina carita anu sanes nya to be continue sabab ieu teh atuh ku kituna ieu lampah teh urang pungkas ku Mang Detik Sisi Barasari tutup lawang si kota Katea geuning